A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Lamun urang nyaritakeun urusan dunia sieun bae, tapi ketika kembali ke Allah eueuh kasih. Kumaha kembali ke Allah nak? Iya tidak bau dipakai kasihan jatuh perang ge wayah paeh mah paeh bae. Ndek naon pake kasihan jasa najan teu perang wayah miskin mah miskin bae. Ndek naon pake kasihan atuh perang lantaran jai teh ngalaksanakeun tulisan-tulisan di suluhi qadim baheula di azali. Urang sisienan-sisienan karugi-rugi urang lantaran geus selesai Allah ngalaksanakeun tulisan-tulisan. Kuari mah tinggal prak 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 prak. Ndek naon nu dipikiran? Ndek naon nu dipikiran tah lamun urang kembali ka dinya ka tauhid, nyurusup ka jero kolbu urang, eueuh nu pake kabingung, eueuh nu pake kasieun. Hiji Allah, kumaha cak Allah. Ngan ieu ndek ngayakinkeunana langsung ka Gusti Allah teh kahalangan ku kahayang-kahayang urang, kahalangan ku nafsu-nafsu urang. Nu mantak ketika urang loba keneh kahayang anu bakal ngahalangan ka diri urang moal tentrem hirupna lantaran besi henteu hasil kahayangna. Tapi lamun dieuweukeun kahayang-kahayang nama hiji bae kumaha Gusti Allah moal bingung. Ngan endek kumaha Gusti Allah teh kapan eta teh lain bantrak-bantrakeun. Boro-boro batur anu teu ngaji urang ge nu ngaji teh endek kumaha Allah teh hese jasa lain hese hese. Cacak-cacak urang nu ngaji hese atuh moal nu teu ngaji mah. Jauh belum di mana-mana. Tuh ya iya sebelah urang kumaha Gusti Allah bah disungut mah bisa bae. Hate mah lain deui maraka cabang teh hese tah hayang pas kumaha cek Gusti Allah. Ah mantap bebelajar mantap kurang ngaji gitu supaya bebelajar geus belajar supaya ner-neran ke belajar terus supaya bisa. Dan lamun geus bisa mah tentrem ih atuh ya perang-perang bae wayah henteu atuh henteu. Ngan ngarep-ngarep perang henteu gambung-embung perang teu kumaha Gusti Allah bae nu ngatur. Negara kajen teuing kurang dihalangan waya acak-acakan mah acak-acakan bae. Sebab naon? Sebab tulisanana meureun tahun sekian kudu acak-acakan, acak-acakan bae. Negara kudu rapi antara sanajan loba anu deuk ngahalang-halangan loba bajingan-bajinganana, tapi tulisanana di Lauhil Mahfuz bakal rapi beres atuh beres bae. Tah lamun urang geus datang ka dinya tentrem atuh nyanggakeun sadaya-daya. Ku bagus ya Allah bae. Nu penting pagawean urang naon? Jeung main nu can karuhan di pikiran. Haji keur nih mikiran nagara ieu jadi kalut kieu ieu. Masya Allah, ieu kumaha anak incu ieu. Haji geus salat, embung salat lah mikiran nagara bae mah. Je teh kieu aja tolol eta kieu. Ai nagara di pikiran ai salat henteu. Tah, ieu loba jasa teh tipe ki haji kos kitu. Mudah-mudahan teh ki haji kitu dipanjangkeun umur ku Gusti. Geus amin bae nya nyana meureun. Ketika peperangan antara mukminin jeung kafirin kemudian aya dina menang kaya ning model perang Badar anu geus dijelaskeun ti heula tadi. Walaupun eta kafir nu sakitu lobana, mukmin anu sakitu saeutikna, dengan bantuan Gusti Allah melalui malaikat. Allah mah gampangeun padahal tanpa malaikat ge, tetapi ieu mah sunnatullah. Kuantitas anu saeutik tapi berkualitas anu luar biasa, penuh keyakinan ngalawan kafirin-kafirin pimpinan Abu Jahal, Abu Sufyan, sakitu lobana, tetapi na dimenangkeun ku mukminin. Nah, ieu peperangan ieu nu jadi kacamata sehingga aya jarahan-jarahan, maka dek diaturlah jarahan-jarahan tersebut melalui ayat ieu. Wa'lamu annama ghanimtum min syai'. Wallahu a'lamu bimaradi wa alamu pada nyaraho anjeun kabeh, kajahokeun ku anjeun kabeh, annama ghanimtum sanyanyana perkara nu ku anjeun dicokot kalawan paksa melalui peperangan-peperangan. Setelah peperangan teh dinya aya harta-harta, di antarana kuda-kuda perang, di antarana baju-baju perang, di antarana perbekalan-perbekalan dengan rampasan-rampasan paksaan. Maka ieu jarahan aya di tangan mukminin, dek loba dek saeutik, kumaha cara ngabagina? Fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul walidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibnis sabil. Fa anna lillahi maka tetap sanya tetap tetap ka Gusti Allah khumsahu ari seperlima seperlima jang Gusti Allah, wali Rasul jeung kang kajeng kajeng jang Kangjeng Rasulullah. Maksudna jang Gusti Allah teh bagian seperlima teh penghormatan ka Kangjeng Rasul, yakni ya'muru fihi bima syaa. Allah marentahkeun melalui seperlima teh kumaha cek Gusti Allah ka Rasulna. Hiji khumusahu lillah teh wali Rasul, a ieu jang Kangjeng Rasulullah, seperlima jang Kangjeng Rasulullah. Masya Allah, pembagiannya seperti gitu. Kemudian sajana mana walidil kurba jeung karabat Kangjeng Nabi. Karabat Kangjeng Nabi teh khusus min Bani Hasyim Bani Muttalib. Mana deui seperlima teh wal yatama jeung para yatim-yatim, yakni budak-budak muslimin anu maraot bapana dalam kaayaan falalakir. Mana deui wal masakin jeung para miskin-miskin, yakni muslimin muslimin anu ngabogaan kabutuh bari harta teu boga. Mana deui wabnis sabil jeung jelema anu ngalaksanakan perjalanan, di perjalanan aya kabutuh bari nyana jauh ti hartana. Na ieu Gusti Allah diatur tina seperlima eta. Geus moal kaharti, geus moal kaharti, geus pasti moal kaharti bejang naon jeung kumaha atuh ngajina ge kakara aja perang ge henteu. Geus moal mah geus ieu geus moal bae cek kula ge moal moal kula ge teu kaharti. Cek kula ge teu kaharti. Geus ieu ngan dibaca bae pokona mah. Mantak pelebah ngaji kos kieu mah nundutan eueuh masalah. Masalah ieu mah ngaji kos kieu mah. Dipake moal ngarti henteu. Cak anu belah hareup teh, "Yeuh kiai menurutan kula mah geus hees." Atuh min babi afdal teh mah. Min babi aula. Ngarenjak we tungtung namanya teh. Iya geus eueuh ieu mah. Dipikih ge hanya cerita-cerita pikih. Ayatna ieu dilaksanakeun moal komo di nagara urang mah. Nagara geus lain nagara syariat. Tapi ieu mah jang koleksi ilmu pembendaharaan di jero hate urang bahwa horeng melalui aturan Al-Qur'anul Karim seperti eta. Terjadilah kamari urang keur huru-hara raramean kamari. Toko-toko teh digedor, nantinya nu ngagedoranana saha? Pasar-pasar di gedoran komo Cina-Cina mah weuh di gedoran reformasi teh kamari teh. Wuh, keur tengah-tengah di gedoran Cina-Cina mah nu geus kalalabur ka Singapura nu aya ge terus manehanana cindekem di imah masing-masing atawa neangan kasalamatan tokona diantepkeun kunyana di gedoran. Tinggal masyarakat bae nyokotan kadinya nu mawa mie, TV, kecap. Caknya na ieu adalah jarahan perang. Perang di mana? Perang di mana? Ah, eta kamari rame oge. Ulah nu mantak nyaho nama gua keur diuk bae di dieu di hareup jelema manggul TV teh pirang di mana? Woi, cenah ieu mah gonimah. Gonimah. Ya Allah, ya Rabbi. Seperti gitulah. Sekarang lamun diputer ke tukang deui, set masalah gedoran waktu reformasi. Encan kurang diputer ke tukang ketika zaman PKI. Encan kurang diteropong ke tukang ketika urang ngalawan Belanda. Masya Allah, kemudian aya Nippon. Urang neuleuh ka tukang, kadang-kadang urang senyum sorangan, seuri sorangan, seperti etalah Indonesia. Masya Allah kari. Tokoh masyarakat anu geus membaur jeung masyarakat bakal ngahadang ka Cina-Cina. Tetapi di deketan ku Cina kunaon jadi malik anu tadina berat ka masyarakat jadi berat ka encek. Eta kan dongeng kamari. Di zaman baheula zaman kitu Jepang, kitu kene zaman Jepang anu sakitu poharana disebut lagi Rambosa. Orang tanpa macaan kitab Rambosa, tanpa macaan buku ngadenge ceuli urang ti kolot urang pos ya, ya Rambosa datang. Kadengena ge serem. Zaman Nippon mah Rambosa sia. Nah, etalah ka tukang kurang. Terus puguh zaman Belanda beuh 3 abad. Terus ke belah dia dah kamari reformasi. Masya Allah karim. Urang lamun nyaritakeun neuleuh ka tukang, ta eta teh urang terbiasa seperti kos kitu. Cek Syekh Abdul Qadir jeung Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Sabenerna mah lain kos kitu ayu nu kuduna mah. Urang sidakep sinuku tunggal merenung ti mimiti balik kalakuan urang kumaha. Baheula di Jakarta zaman dagang pinuh ku ngabohong. Terus urang jadi geng-gengan waktu di Jakarta teh beuh aya sabaraha jelema nu dicabok ku urang. Kabelah dieuna urang osok nutur-nutur tukang cimplong, main koprok, main dadu urang di dinya. Waduh, kadang-kadang ti mimiti sit horenganan kebelah ditu nama jadi bandar. Belah dieu terus we nonton golek, kadang-kadang di handapeun panggung nyolokan bujur sinden. Nah, terus sinden dipaksa dibawa ka imah dikekeuweuk. Diasupkeun ka imah ta sinden teh jaka deuleu geulis, masyaallah, barang ka deuleu beurang mah horeng tepos, tepos, tepos. Horenganan bujurna ditambahan ku angel. Sial cek balik sia ka ditu mantong. Nah, ieu kalakuan-kalakuan seperti eta renungkeun cek Tuan Syekh, senyum sorangan urang, apakah mengarah ke surga apakah mengarah ke neraka. Geus urusan negara mah nagara, urusan diri urang. Henteu kumaha kahareup ulah pati di pikiran teuing encan buah paeh isuk. Ya urang mah geus pikiran kahareup bae, masyaallah ya alhamdulillah boga beas. Bo aya saton geus aing mah sataun teu kudu meuli beas aing mah cukup jasa. Buah datang buah henteu umur ka sataun. Ku urang geus dipasinikeun aing mah sataun ieu mah alhamdulillah boga titipan di bank, deposito aing. Geus aing mah tenang, buah isuk pageto ge paeh. Kahareup urang terlalu ajol-ajolan. Ka tukang henteu pernah dipikiran. Nu asli nama renungkeun ka tukang sakumaha tadi ti mimiti balik kahareup stop ulah waka dipikiran lantaran buah hirup henteu. Per detik ieu urang aya di mana ieu lah hirup urang nu kuari. Hirup urang nu kuari ieu nu kuari tah kuari di dieu. Ieu ge urang kararumpul di dieu. Buat teuing engke aya nu datangan teu ka imah Zohor. Dia tuh. Keur ieu teh pan di jero imah, keur ngaji mah. Ngan kula ngadoa mudah-mudahan Gusti lamun deuk dimaotan nu karolot bae lah. Ulah nu ngora-ngora nu kolot mah geus seubeun nya hirup di dunia lah. Wah, eta nu ngaminan hasud. Teh golimah. Eueuh urusan batak. Urang maca Al-Qur'an satu huruf dibayar 10. Lamun urang paham satu huruf dibayar 70. Lamun urang datang ka rahasia eueuh nu apal balesanana hanya Gusti Allah. Datang ka lamun urang dibere sirrul asror rahasia ning rahasia maca Quran teh asa ngobrol jeung Allah geus cak Gusti Allah urusan eta mah urusan aing sia mah hamba aing kicip sia kicip aing denge sia denge aing geus tah urusan aing tah maca Quran teh akan macam-macam. Aya nu maca datang ka makharijul hurufna doang di babagus serta lagam-lagamna zahir. Aya anu kuari mah di manaan ku urang teh sabisa-bisa urang zahir keneh kuari mah naek ka jerona dihayati ku urang makna-makna Al-Qur'anul Karim teh dimimiti dada urang asup ka jero jadi kolbu, di kolbu urang dipuatkeun kana fuad, dina fuad diasupkeun kana lub sirrul asror ngaranna. Tidinya ge masih keneh encan sabaraha, tetapi ketika urang geus dibukakeun hijab inkisyaf tak geus cek Gusti Allah sia mah hamba aing kakasih aing kicip sia kicip aing maca-maca Quran ge tilok tamat nya mah jelema nu geus kitu mah tilok tamat lantaran kaburu blah tilok tamat sugan satahun tamat sabulan henteu sebab geus blah. Kejar-kejaran kudu tamat eueuh hizib-hizib hizib geus babur ka belah ditu di hizib-hizib teh ieu mah asal maca langsung asa amprok jeung Allah pan maksudna maca Quran teh mukalamah jeung Allah kuari boga rasa kos kitu atuh teh kudu tamat. Mantak rata-rata di jero majelis ieu mah tilok tamat maca Quran bolon. Beh pajar wali burung itu jauh. Sualamu kanyahokeun ku aranjeun kabehan annama ghanimtum tulisanana dina Al-Qur'an annama teh eta teh qad asad qos adawat ini sor qos adatin sor ini sor wa ma bi illa au bi innama tapi horenganan anna huruf taukin mana mausul tapi ditulis tapi dituna dihijikeun ai bagus nama kapan ulah dihijikeun walamu anna ma ghanimtum tetapi ti dituna dihijikeun ulah diroba aslina ti ditu kitu kitu bae ngan ngamaknaanna tetep bae anna ma satuhune barang geus makna ma mausul. Nah ieu ku bahasa sakalana eta kos kitu panjang dongeng. Sebab ai biasa nama anna mama angin pastine yani adawat ini sor min jumlati adatin sawa ma bi illa au binaman hasor. Nah lamun dina alfiah mah di mana-mana anak asupan ku emak maka fah geus dibacana anna ma tapi ieu mah anna ma dihijikeun nulisna satuhune barang. Tah urang nganyahokeun kos kitu bae ge saha ieu riwayat-riwayat kumaha ieu kok bisa jadi kos ieu ngaji kolom tah kos kitu hese tah ngaji. Ah cenah kiai keur geus kolot teh jadi hese-hese geus mah moal ngaji. Beuki parah atuh mah. Beuki parah geus ieu mah jadi-jadi bae. Ghanimah ghanimah anu meunang ngarampas tina rampasan perang dengan paksa nundukeun kafirin kafirin dengan motif lain harta tetapi supaya nyana ngucapkeun la La ilaha illallah. Ketika nyana ngucapkeun la ilaha illallah, amankeun. Ketika nyana henteu ngucapkeun la ilaha illallah, bunuh nyana. Peperangan tersebut menanglah mukmin, hartana jarah. Setelah dijarah, rek loba rek saeutik, cara ngabagina seperlima ambil untuk Allah, yakni Rasulullah, ambil untuk zawil kurba, zil kurba, karabat Kangjeng ti Bani Hasyim jeung Bani Muthalib, jang yatama, jang masakin, jang ibni sabil. Ai nu opat deui bagianana, nu opat wal asdamul arba'ah ala ma kana yaqsimuhu min anna likullin khamsal khumus wal akhmasul arba'ah al baqiyah lil ghanimin. Seperlima, 4/5 tersisa jang ghanimin. Diatur Imam Syafi'i ngaturna seperti kieu, Imam Maliki ngaturna seperti kieu, Imam Hambali seperti kieu, Imam Hanafi seperti kieu, disesuaikan ijtihad jeung ucapan Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka panjang carita anana ayalah arba'atul atawa madzahibul arba'ah. Bisa mulai jelema perang, kemudian dalam peperangan anak jelema teh bisa ngabunuh kafir, dedelan-dedelan anak kudu dicokot jang nu ngabunuhna. Hiji. Nomor kedua, ketika nyana berangkat ke medan laga, medan peperangan, nyana teh aya izin negara lantaran nyana mah memang askar atau junud, tentara. Tentara kapan beda-beda, aya nu berkuda, aya nu lempang. Nah, ieu nilai nu make kuda jeung nu lempang berbeda lantaran aya kudaan, jang kudana sabaraha, jang anu numpak kanana sabaraha. Nu lempang mah biasa bae. Aya deui nya naik kuda, nya naik kapal, berarti kan luar biasa lantaran peperangan jauh, kudu nyebrang. Iyalah diatur ku fuqaha fuqaha. Geus urang gan sakadar caritaanana hungkul, horenganan aya aturan-aturanana, bagi lima, seperlima jang anu lima tadi, seperopat iyalah jang negara, jang gonimin, gonimin ku negara diatur. Nu jadi masalah teh ieu seperlima teh aya Kangjeng Rasulan di dinya. Ketika Kangjeng Rasul aya makan jelas kumaha Kangjeng Rasul geus maot seperti ayeuna. Andai kata negara Arab perang, kemudian sesuai jeung aturan syariat, perang dimenangkan ku Arab, tentu aya gonimahan, dek disesuaikan jeung aturanana. Ieu kapan seperlima teh aya Kangjeng Rasulan di dinya. Duka baheula Kangjeng Rasul teh ieu digunakeun jang Baitullah. Kuari-kuari geus eueuh Kangjeng Rasulna kumaha? Nah, ieu ditatasarufkeun ka masalihil muslimin, ka maslahatan-maslahatan muslimin. Eta urusan fuqaha. Geus kitab dah tinggal dibaca bae, deuk Takrib mangga, deuk Fathul Muin mangga, deuk leuwih gede ka ditu Mughni mangga, deuk di Raudhah ge mangga, deuk Mughni Muhtaj gae, deuk Tuhfatul Muhtaj gae, tinggal kitab-kitab eta keur carita Imam Syafi'i jurusanana ashab-ashabna, keur carita Imam Malik ka ditu tim Muwattana jeung sajaba-sajabana, Hambali, Hanafi mangga, moal pati jauh berbeda uraian-uraianana seperti nu dicaritakeun dina ayat ieu. Eueuh geus coba. Di Indonesia peperangan teu carita gonimah, teu carita. Malah mancan perang gonimah geus dicokotan ti heula. Gonimah geus dicokotan ti heula. Mun urang nyaritakeun tentang Indonesia, Masya Allah Karim, pohara jasa. Tentang polisi di jerona pohara, tentang ABRI di jerona pohara. Maksud pohara teh can digunakan peperangan, tapi nya nangis cokotan berbagai-bagai di jerona. Ya Allah ya Rabbi lah, Indonesia subur sakitu dicokotan, tinggal rakyat pe ngek ngek. Komo engke mah, engke engke teh moal kebal deui lamun jadi ieu geus pajak teh di berbagai sektor. Mun jadi pajak berbagai sektor, ah, tinggal urang we hati-hati, hati-hati teh kumaha gahareup, kumaha ieu, kumaha perkembangan negara. Urang mah urang lembur tetep bae mengamati. Sanggeusna mengamati kumaha nu bakal leuwih ngeunah-ngeunahna sing hade. Urang geus diajar pinter lantaran urang ti tahun 45 sampai ka itu Bung Karno eueuh, urang masih bodoh. Begitu didik ku Pak Harto, Masya Allah, diktator, urang tetep bae hampir bae teu menang pinter, sebab nu pinter tetep dikakalakeun. Ketika di zaman Gus Dur, kepinteran manusia diumbar, ayo saha nu pinter, ayo saha nu pinter, ayo geus pokona mah kepinteran masing-masing teh coba tunjukkan supaya saha anu jadi pelopor di negara Indonesia. Di zaman reformasi disebut kebablasan, kebablasan disebut henteu oge henteu. Sebab naon masalahna? Lain masalah kebablasan, nah, ieu ieu kepinteran, kepinteran manusia supaya jadi pelopor Indonesia mana dibuka lebar-lebar. Hayu coba kuari urang nonton kan di handap, ternyata orenganan pinter nama pinter kabalinger eta eta tadi boga duit ka kota bodoh aju meli cabe aju kunene di daharan ku ku batur lada amis bae bodoh. Masya Allah, hese nu bodoh leuwih-leuwih bodoh di diri urang. Urang bodoh ka diri urang leuwih bahaya deui, sehingga can pernah ngarasakeun nikmat ibadah. Nyaho mah nyaho pangeran teh Allah, tapi henteu digali ku urang sifat-sifat Gusti Allah sehingga zatna horenganan ieu merabah ka diri urang. Bodoh urang, tapi ku bodoh teh masih tentrem keneh kan belon teu daek neangan pinter. Sok geura pinter ke teh. Iyalah, aya bahasa in kuntum amantum billah wa ma anzalna ala abdina yaumal furqan yaumal taqal jam'an. Cara-cara ngabagi model tadi teh ieu, in kuntum amantum billah, lamun aranjeun ngimankeun ka Allah, fa'lamu dzalik, sok kanyahokeun geura urusan-urusan ghanimah, cara pembagianana. Jeung lamun anjeun iman ma kana perkara anzalna ala abdina, anu ku kaula diturunkeun terhadap hamba kaula, yakni Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naon minal malaikati wal ayati, eta malaikat-malaikat jeung berbagai ayat-ayat yaumal furqan, dina poean perang Badar. Mantak furqan teh al fariq bainal haq wal batil, yaumal taqal jam'an, dina poean adu hareupan dua pasukan muslimun jeung kufar. Sakumaha tadi muslimin teh saeutik bilanganana bari teu maksud perang kapan awalna ge, tetapi diseranglah ku kapirin-kapirin pimpinan Abu Jahal, ku Kangjeng Nabi dihayukeun dengan bilangan anu saeutik ngalawan anu loba, tetapi ku Gusti Allah ditulungan. Ialah minal malaikati wal ayat, malaikat-malaikat diturunkan. Loba nu ningali sahabat teh ka malaikat make jubah hejo, make sorban hejo, beuh, turun tina kuda anu putih, hutet perang teh. Bahkan sahabat teh encan naon gitu ngaranna, encan macok-macok acan, encan pedangna encan ditibakeun, geus paeh ti loreng ku para malaikat. Iyalah pertulungan-pertulungan Allah Subhanahu wa taala. Ente kabehan iman ka Allah, iman kana kajadian nu diturunkan ku Gusti Allah, perang sanajan kuantitasna saeutik tapi berkualitas, bisa ngamenangkeun dalam rangka perang Badar, sehingga aya jarahan-jarahan. Cara ngabagi jarahanana Sakumaha tadi, in kuntum amantum billah wa ma anzalna ala abdina yaumal taqal yaumal furqan yaumal taqal jam'an. Allah ma kukumage kawasa, wallahu ala kulli syai'in qadir. Gusti Allah qadirun maha kawasa kana sakabeh perkara. Kadang-kadang urang sieun orenganan eueuh nanaon, kadang-kadang urang berani oreng aya nanaon. Allah mah maha kawasa, Allah maha kawasa. Mantap urang ulah sok sieun-sieun. Lamun urang sieun kana sangkaan-sangkaan urang cilaka. Ulah ulah sieun-sieun. Hayu bae urang laksanakeun. Pas jelema anu borangan cicing di sisi mah, ternyata ya jelema bangona gagah teh ya, kunyana dianggap penjahat, lupat nyana. Set, begitu lupat naik ka luhur. Begitu naik ka luhur ka handap blek, wah tenang, horenganan kuburan digali. Asup nyarakanya tenang ya aing di dieu. Masya Allah cek nyana teh. Tah, tidinya nyana neuleuh ya mah kuburan. Tuh, teh kan tadina sieun besi aya penjahat, besi aya pocong. Ternyata nyana asup ka kuburan. Horenganan isuk aya mayit dek dikubur di dinya. Jadi geus dijieun ti sore-sorena. Waduh, bener bae. Begitu nyana keur kieu keur kieu keur kieu kieu jol malaikat. Man rabbuka? Ah. Kaget nyana. Untung nyana masih kene bisa ngajawab, "Bos, saya belum mati, Bos." Cek malaikat, "Kenapa di sini?" Wah, tuh nyana guguran bae hudang. Mantap percaya nyana lamun di kuburan ditanya aing ge katanya cek nyana. Waduh, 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 waduh. Wah, lompat nyana. Wah, begitu lompat ke masjid istirahat. Alhamdulillah ya rabbil alamin. Cek jare di masjid mah sok aya pocong. Nu geus geus sebab pake nyalateun pan di masjid. Di ulah bae pocong cek nyana teh. Lah, moal mah masjid pocong. Bener aya. Set. Dah sia sok ngalalaga aing. Ah, sia ini sia kan itu. Ngalalaga aing moal sieun. Suluk, bener sia. Pocong bener apa lain sih? Suluk. Ah, kajian gogong mah ge babaturan aing ye sia. Ngalalaga aingnya sia. Suluk, bener orangnya sia mah. Langsung goler jadi deui. Nu bantang goler teu bisa maca ayat kursi. Maksudnya mah amanar rasulu bima unzila. Kunaon eta? Sangkaan awalna ieu pajar penjahat. Begitu nyana ngagoler, beres dia dol datang nu tadi teh. Baik. Kunaon dia di dieu? Ayo sa. Saha-saha nu tadi aing liwat rumpat teh. Oh, kuku disangka penjahat. Penjahat. Pugu aing rek nyalamatkeun diri besi pocong. Oh, sarua kitu mah ore. Cek nyana teh jadi urang sangkaan jelema bahwa eta penjahat horenganan nyana ge deuk ngamankeun diri. Ulah waka buka sangka-sangka. Mantek tetep tenangkeun ulah sebab engke urang bakal tersiksa ku sangkaan urang sorangan. Tersiksa urang ku sangkaan urang sorangan. Ulah. Biasa bae tenang bae. Kulantaran nyana sangka penjahat padahal saruanya dage keur sieun. Lumpat tungtungna maka kuburan-kuburan pan eta. Nah iyalah sangkaan-sangkaan urang anu tercan terjadi ulah pati digugut teuing. Pokos jelema boga hutang deuk ditangkap polisi, aya hansip baris majal polisi. 1 2 1 2 1. Oh barang bang barang bang barang bang bang. Lumpat. Aya naon ka? Loh, polisi nangkep aing. Cek pamajikan eta mah hansip, hansip, hansip polisi. Emang jelema boga sangka mah kos gitu bae, kos jelema boga kabogoh. Bogoh jasa kasarwiti urang Cikupa. Masya Allah, eta daun caun nu garing kikian guys. Dadah. Padahal daun saung katebak angin. Data. Eta. Jelema cinta teh kos kitu eta. Masya Allah, di hatiku ada kumismu. Tertera di hati. Di hatiku ada bibirmu. Aduh, Masya Allah, geus goblok jasa tekan. Wali makan di hatiku ada Allah. Ieu mah bibir aya di Allah, di hati. Segala kahunung-hunung aya di dieu. Itu geus parah jasa mending mun ngora keneh kolot. Parah kan eta. Tah. Jadi lain diikatkeun ibadah edahan masih trisno-trisnoan keneh bae. Masya Allah. Nah, iyalah sangkaan-sangkaan urang kudu dilepaskeun abe urang mantep nitih kana keyakinan. Urang lamun ibadah dina sangkaan bae ngaranna syariat. Angel ka Gusti Allah teh masih dipermasalahkeun. Tapi lamun geus yakin karak mantep. Teangan yakin supaya leuwih mantep deui ibadah urang ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah nu tadina teu bisaeun wudu ku gara-gara kiai anu datang ka dinya jadi rarapih wuduna. Nu belah ditu teu daek sarolat tadina barang datang kiai eta dakwah ka dinya masyaallah akhirna rarapih salatna. Nu tadina belah ditu jelema kararaya henteu darekeun ngazakat barang aya kiai eta dakwah ka dinya darek ngazakat kiai nama teu boga nanaon. Nah, eta mantep takos, eta mantep takos kitu hasil dakwah. Mentek aya kiai dongeng ka kula, alhamdulillah kiai, duh berkat kerja keras dakwah saya pesantren kebangun, majelis kebangun cek nyana. Terus kendaraan juga udah alhamdulillah. Je soekeun tau lah ku aing sungutna ieu. Masa hasil dakwah si kos kitu? Kita mah urusan duit, ka pondok pesantren, ka majelis saya mah hasil dakwah duit tah mah urusanana. Dakwah mengajak manusia supaya wauh ke Allah. Nu tadina teu iman supaya iman, nu geus iman supaya leuwih mantep imanna, nu encan makrifat supaya makrifat, eta ngaranna dakwah kos kitu. Jadi salah kaprah kuari mah dakwah. Mantak lamun teu diberkatan manyun bae kiai. Ya dakwahna nu dimaksudna ge eta. Geus aju mun diondang deui ka dinya dibuledan malah mah tapak jalak teu kudu ka dinya deui pohoan ngeberkatan baheula. Nu dimaksud berkat atuh kitu bae. Gitulah salah kaprah tentang dakwah. Insyaallah. Nah ieu dek nyaritakeun tentang sifat kanabian Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kadzalika nusarriful ayati wal yaqulu darasta walinubayyinahu liqaumin ya'lamun. Kangjeng Nabi teh diangkat ku Gusti Allah jadi nabi, diangkat jadi rasul ku Gusti Allah ketika umur mencapai 40 tahun. Perjalanan Kangjeng Nabi memeh diangkat jadi rasul teh luar biasa istimewa. Lantaran beda tinu belerea, Kangjeng Nabi mati awal nage nembongkeun kejujuran jeung keadilan, timbul pangkatna dengan sendirinya masyarakat nyebutkeun Al-Amin, terpercaya. KBG gimbir lamun geus kadatangan ku Kangjeng Nabi, sebab Kangjeng Nabi mah tilok mislek A A B B, ieu lah Kangjeng Nabi. Setelah umur 30 tahun mencapai 35, Kangjeng Nabi geus teu pati resepeun babarengan jeung manusia. Lobana nyorangan di kamar, lobana nyorangan di imah, bari tafakur zikir ka Gusti Allah menghadapi endek diangkat jadi Rasul mah. Kangjeng Rasul teh teu puas sorangan di imah, sorangan di kamar teh, langsung naik ka gunung Gua Hiro. Didinyalah Kangjeng Nabi tafakur, didinyalah Kangjeng Nabi muraqabah langsung ti Gusti Allah. Saha atuh nu mereg, saha atuh nu ngaguruan ka Kangjeng Nabi? Jauh Allah we geus memilih ka Kangjeng Nabi. Nu mentek ieu ge kabeh ge kan pilihan-pilihan Allah ieu. Teu karasa ku urang. Sok geura ge, sok geura ge, ulah boga pengakuan urang. Anak urang, anak urang nomor kahiji didesak urang mondok sia, pesantren sia, geus dipecut, geus dikumaha, lantaran embungeun bangkawarah jasa anak urang teu daekeun mondok urang. Kumaha dikondisikeun kita mondok urang? Sebab ku Allah tulisanana euweuh masantren nya nama euweuh. Kurang didesek-desek teu daekeun mah. Nu kadua mah, nu kadua lah aing moal nitah geus, pokona mah kumaha nyana bae. Eh, kakarak kaluar tamat sekolah SD doang bah, pasantrenkeun bae kula bah. Pasantren moal sakola moal bah lah. Kunaon emang lah, sakola mah tawuran, mararabok batu buareres. Bener sih rek mondok bener teu dititah teu naon, mondok pilihan Allah. Jih dek kumaha coba? Nu katilu mondok teu daek, sakola teu daek, anggeus anggeus anggeus. Wah, berat ya bagus, berat. Nu kahiji mah teu daekeun mondok, ngan sakola mah daekeun deres. Nu kadua mah embungeun sakola, pandangan hatina geus kos kitu bae, tawuran aya di sakola, zina aya di sakola, mabok aya di sakola, teu hayang cak nu kadua, kula mah mondok bae. Mantap. Nu kadua, nu katilu ieu mondok embung, sakola teu daek, main PS bae gawe. Eta kan pilihan-pilihan dek kuat coba yuk. Aduh, sanajan cicing bae ge, kolot cicing bae ge bakal gitu bae. Ngan ulah cicing, tetep urang disupri ngatur. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'yati. Urang teh bertugas ngangon. Adapun diangon ge ai mapal mah mapal bae ieu. Ngan urang sebagai kolot ngangon, tuduhkeun santren sia, mondok sia, tetep bae teu daek, teu daek bae. Jadi pilihan Allah bae. Nah, mantak andai kata jelema dibawa ke hutan, cicing di hutan, coba set di hutan pager, ulah kena ka mana, cicing jadinya, ulah aya anu ngadidik, ulah aya anu naon mere naon mere naon, coba kumaha di leuweung nya bakal terdidik sorangan ka kumaha kahayang Allah. Ulah hiji jelema dididik di leuweung, nu ieu belah dieu, nu ieu belah dieu, nu ieu belah dieu, bakal beda, bakal beda kumaha Allah sesuai jeung karakter masing-masing jeung kahayangna masing-masing. Nu hiji engke bakalna resepna ngadaharna sueg bae, jayana sueg ngeunah cek nyana sueg teh di leuweung atuh. Nu hiji resepna nyana mah ngadaharan wibutun bae, nu hiji pupucukan teu meunang manggih pucuknya nama pucuk naon bae, termasuk pucuk isuk-isuk. Oh, terus beda-beda kara resep dadaharan, ngomong bakal beda. Sanajan engke bakal timbul bahasa Arab, Arabna bakal beda-beda. Kumaha Allah engke bakal tak hirup di tengah-tengah manusia, dididik kurang tapi tetap boga jalur masing-masing, nu ka dieu, nu ka ditu, nu ka dieu, nu ka ditu. Ah, ieu keur carita Kangjeng Nabi euweuh guruan. Kangjeng Nabi mah langsung begitu Kangjeng Nabi resep nyorangan birang jeung peuting, otomatis tarasare Kangjeng Nabi teh, tarasare ngedeng gitu di luhur guha. Paling ge Kangjeng Nabi teh bari diuk ieu kajep sare ke hudang deui zikir deui. Mantak dituturkeun ku ari kudu ngaji ge ngan lain ngerejet mah kerek nurutan Kangjeng di guha cek nya. Oplo jasa tah budak teu boga kaisin di tengah-tengah jelema kerek keneh bae blon. sare Kangjeng Nabi teh bari diuk, mantak aya diuk khusus perjalanan ahli thariqah. Boga dalil ketika Kangjeng Nabi di luhur guha tafakkur kholwah sorangan dengan cara sila na Kangjeng Nabi seperti eta dibejakeun ku Kangjeng Nabi, dituturkeun lah ku ahli-ahli suluk carana kos kitu. Mantak dirad keluar ahli sunnah wal jamaah, pan eta mah memeh diangkat jadi rasul kos kitu mah. Kunaon dituturkeun? Pan urang mah titah nuturkeun soteh sabada jadi rasul naon anu diucapkeun, nu diperintah ku Kangjeng Nabi. Opan eta mah perjalanan kitu mah memeh diangkat jadi rasul. Pertentanganlah antara berbagai ulama. Urusan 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 ulama teh geus kajeun. Urang mah kuari keur nyaritakeun tentang kanabian Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diangkat Kangjeng Nabi jadi rasul, dibere ayat-ayat. Nu pertama turun, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam." Sampaikan ku Kangjeng Nabi di mana butuh ayat turun, di mana butuh penjelasan turun, disampaikan ku Kangjeng Nabi ka ahli Mekah, ka kufar-kufar Quraisy, ka Yahudi Yahudi, ka musyrikin musyrikin, kumna manusia nu aya di Mekah. Umumna adalah kufar Mekah bahasana ketika di Mekah. Geus puguh tanda-tanda kebesaran Gusti Allah nu tadi dicaritakeun, dimimiti sisikian sisikian, berikut hujan-hujan hujan, berikut tanaman-tanaman tanaman nang Allah, ditambah deui dengan kemahakuasaan Gusti Allah ialah planet-planet, bintang-bintang dan lain sebagainya, seluruh bumi nu ngaran alam ciptaan Gusti Allah Subhanahu wa taala ngajadikeun dalil, ngajadikeun ayat. Di samping eta Kangjeng dibere ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim disampaikan ka kupar-kupar Mekah. Kumaha tah narimana orang kupar Mekah? Ieu wa kadzalika nusarriful ayati wallahu alam bimuradi. Sakumaha Gusti Allah geus kajelaskeun kana tanda-tanda kebesaran Gusti Allah, tanda kemahakawasaan Gusti Allah, tanda kamahasampurnaan kakawasaan Gusti Allah teh nusarriful ayati. Cek Gusti Allah kaula ngajelaskeun kana berbagai-bagai ayat Al-Qur'anul Karim. Di samping nu tadi Allah mere ayat-ayat suci Al-Qur'an, begitu disampaikan ke kupar Mekah, maksud Gusti Allah liya'tabiru, supaya jadi contoh, supaya jadi itibar, supaya ngalep manfaat iman ka Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah. Nu dimaksud ku Gusti Allah teh kos kitu. Begitu Kangjeng Nabi nyampaikan amanat-amanat tabligh ngaranna ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim disampaikan ke kupar-kupar Mekah, berakibat ujung-ujungna waliyakulu darosta. Lamna dilalapad liyakulu pusing lamun kurang teh dibongkar make ilmu alat, lantaran eta teh bisa disebutkan lamuke mana na mana tolab. Lamun kurang di manaan mana tolab berarti atuh ngamanaan nangke kieu. Wa kadzalika kitu kene sakumaha nu tadi ku Gusti geus dijelaskeun ayat-ayat tanda kebesaran Gusti Allah. Atuh Gusti Allah ge ngajelaskeun kana ayat-ayat suci Al-Qur'an nu dimaksudna waliyakulu supaya kupar-kupar ngaromong darosta Muhammad anjeun mah bisa kos kitu teh horeng meunang ngaderes aing mah moal iman maknya kos kitu ngahartikeunana teu kaharti tah mah. Sarua jeung dina ayat Al-Qur'an dihareup ge faltaqatahu alu fir'auna Aduh liyakula duau wa hazana. Kangjeng Nabi Musa teh dipulung ku Raja Fir'aun. Faltaqatahu maka mulung keluarga Fir'aun yakni Fir'aun teh ka Kangjeng Nabi Musa. Nu mantak dipulung kunaon? Nu mantak dipulung teh liyakuna aduwa wa hazana, supaya jadi musuh lahu ka Kangjeng ka Fir'aun. Nu mantak Fir'aun mulung Kangjeng Nabi Musa teh engke supaya jadi ngamusuhan. Manya mulung supaya jadi musuh? Teu kaharti ah. Atawa aya bahasa Kangjeng Nabi lidulil maut. Geura aranakan maraneh kabeh nu mantak keuna anakan tujuanana jang pararaeh. Manya kitu amat. Bahasa-bahasa nu kos kitu moal bisa dicerna tanpa make ilmu alat. Nu mantak lamun teu ngaji alat geus bahaya. Engkena kadituna jadi Muhammadiyah. Persib, Persatuan Sepak Bola Bandung. Mal beres aduh kadituna PKS. Kunanya nek kiai ngomong-ngomong PKS, PKS mah bagus bagus cecak banget sia. Sia mah teu nyaho ka jejeroanana, di jerona leuwih dahsyat tibatan Muhammadiyah PKS. Baheula Muhammadiyah mah tilok nyaritakeun bahwa tolak tilu jadi hiji gara-gara ya PKS nyusup ka tubuh pemerintah, tolak tilu jadi hiji. Tah PKS mantak aing sok nyinggung-nyinggung PKS ditampiling sia ku aing. Teu nyaho naon sia mah. Naon tah? Jeung loba-loba deui 10 nu bakal dirobah. Gus Dur padu nyaritakeun hati-hati dengan PKS, cukup sakitu. Naon ieu? Ieu geus tilok ngamati Gus Dur sih. Gali kualita hudangkeun deui Gus Dur tulangna. Coba bejakeun tanya ka Gus Dur. Tuh Gus Dur geus leuwih teh, hati-hati dengan PKS. Ah, ya naon ya jeung PKS? Ya naon? Teu ngomongna naon nya? Oh, horenganan langkah-langkahna ngarusak ahli sunnah wal jamaah. Kos kitu, di Mauk mah PKS dipilih partaina boloon teh urang Mauk. Pan bisa nyebutkan boloon apannya nama kedatangan ku Maulana Hasanuddin, Syekh Maulana Hasanuddin dakwahna datang ka Mauk, milih partaina PKS. Urang Mauk teu beunta mata hatena. Tolol teh Mauk. Aja mengkonon ge euy. Waduh. Tuh di Mauk col PKS diparilih. Kunaon lain tatanya heula. Masa Maulana Hasanuddin mantak urang Mauk mah, urang Mauk makhrajna baragus kabeh. Komodalna mah. Wuh, geus asli ti dituna kuda-kuda. Geus hebat bae urang Mauk mah tah. Makhrajna kajenting nu asal-asalan doang ngaji ngaji qiraatna bagus bae. Sebab ti ditu Syekh Maulana Hasanuddin teh dongengna datang ka Mauk. Barang deuk kasepatan tak, deuk kasepatan teu jadi. Mantak kurang sepatan mah barelol bahasana. Bahasa qiraatna sebab Maulana Hasanuddin deuk diajak kesepatan teu jadi. Kunaon emang? Dirinya cenah loba kangkung di sepatan mah tah. Loba naon karang-karana gitu kucai mungeun. Cek Maulana Hasanuddin we mambu iki ora. Ora-ora cek Maulana Hasanuddin wis comeback bae ning Banten lah. Beda dengekeun ge mau. Urang mau bahasa qiraat na komo lamun dipagahan mun bebeneran ngaji qiraat. Lain deui sebab aya teu datang doang wali mah kos kitu. Cuman datang doang kadinya, Masya Allah datang ka kuari lisana para raseh. Tuh, barang aya PKS manut. Weh, mengkonon ge orang mau gitu. Ora deleng-deleng. Emang jauh mau mah kos gitu, hampura bae mau. Ya Allah, ya Rabbi. Nah, iya. Wa kadzalika nusarriful ayati. Jadi selamna lam moke maknana makna akibat, geus lil akibat. Mantap ka dieu tuh ditafsiran ku Imam Jalal ail kufar fi akibatil amri. Masya Allah. Ai ka dituna walinubayinahu, walinubayinahu ma lamna tetep lam hakikat. Nu jadi permasalahan dina jamul jawame lamun aya dua lam ngarendeng kos ieu hiji liyaqulu, nomor kadua linubayinahu, nu diheulakeun majaz nu panderi hakikat. Ieu lah nu jadi masalah, kok heulakeun majaz manderikeun hakikat? Ai mistina mah hakikat heula kakarak majaz. Mun urang ditanyakeun kos kitu, datang ke botak sariawan moal bisa ngajawab. Botak henteu, sariawan henteu, ngajawab henteu tungtungna. Eta Al-Qur'an teh kos kari hese jasa. Mantak teu Al-Qur'an ke polosorangan. Eta bisa ngajelaskeun gitu atuh. Pan tafsir eta fi akibatil amri. Oh, berarti lam lil akibat. Geus panjang teh mah majaz ka dituna. Lam nama tetep bae lam amr, lam muke maknana makna akibat, majaz tina lam tolab. Kemudian kuari kana lil akibat majaz nu kos kitu ngaranna berjalan dina lam huruf, berarti deuleu engke dina Samarkandina. Termasuk kana majaz naon? Tinggal di kitu-kitu bae teh urang lamun ngaji alat mah taktik tak taktik tak taktik tak puyeng tutup beres. Kurang ditutup puyeng aing. Aduh, Masya Allah. Singkatna bae atuh ieu malam lil akibat geus ngalempengkeunana kieu, wallahu alam bimuradi sakumaha tadi Gusti Allah ngajelaskeun kana ayat-ayat tanda sebagai kemaha kawasaan Gusti Allah. Nusarriful ayati, kaula nu agung cek Gusti Allah ngajelaskeun kana ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim supaya manusia nyieun contoh hiji. Nomor kedua waliyaqulu, ujung-ujungna barang Kangjeng Nabi ngajelaskeun tentang ayat suci Al-Qur'an berakibat lain. Kumaha kitu? Ngara romongna darosta kan lempeng tah ngeunah. Maksudna kumaha? Muhammad lah aing janyaho urusan hirup sia mad. Ulah sok sosohoreun sia mad. Cek sia cenah Al-Qur'an teh ti Allah, ti Gusti Allah, wahyu segala nanaon kos aing teh nyaho bae. Apan sia cicing di kamar bae eta teh apan sia macaan kitab-kitab nu baraheula ku sia aju sanggeus ku sia kapaham kitab-kitab kuno nu baraheula teh aju ku sia kapan eta teh dirangkaikeun jadilah Al-Qur'an kos aing teh nyaho bae. Tuh pan deuk kumaha coba? Deuk kumaha coba? Ih, cek Kangjeng Nabi pan aing mah di kamar ge kholwah tafakur kok bisa kos kitu sangkaan jelema kos kitu. Sok macem-macem mat. Segala Quran, segala ti Allah, segala wahyu, segala ada kuasa aing teh nyaho bae. Sia budak kamari ieu. Alah, mat. Pan sia ngejedog di jero kamar, bejana, bejana, lain di kamar bae pan sia ka gunung, jambung kanyahoan, macaan kitab-kitab kuno. Setelah ku sia dibaca, ku sia dirangkaikeun, jadilah Al-Qur'an dibejakeun ka kami. Yo, kitab ti Gusti Allah. Ngomong naon sia mah? Kadadengkeun tak urang Bojong ngomong naon. Aduh. Resep sambarangan sia mah kos kitu ngomong segala ti Gusti si Gusti. Lah. Kumaha Kangjeng Nabi? Hatena manusiawi Kangjeng Nabi. Ji. Cak Kangjeng Nabi mah ti Gusti Allah tapi make make dipajar menang sorangan kene bae. Kieu Kangjeng Nabi buang kawarah amat si kupar Mekah. Tuh, dibere wahyu tetep bae ngegilak keneh bae. Atuh komo kuari ngan sakadar dibacakeun doang. Ngagarilek nu teu salat tetep teu salat, nu judi tetep judi, geus dibejakeun kredit haram ge ngredit bae. Atuh meujeun eta mah kos kitu mah. Jaba heula ge kupar Mekah dibejaan ieu wahyu ti Gusti Allah teh pajar bibisanan Muhammad. Hiji walinubayyinahu liqaumi ya'lamun, jeung kami ngajelaskeun kana ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim melalui Kangjeng Nabi melalui Nabi kaula Muhammad tujuanana supaya kami ngajelaskeun kana Al-Qur'an bahwa ieu teh wahyu ti Gusti Allah kasaha liqaumi ya'lamun jang kaum anu nyaraho nu sadar bahwa ieu teh Al-Qur'an teh kitab suci menang ti Gusti Allah jadi wahyu. Nah, mantak dirinya mulai dua bagian horeng aya nu teu iman, aya teu iman mah geus sabisa-bisanya ngomongna jijienan Muhammad lah, rekayasa Muhammad lah, bohonglah Muhammad mah, emang geus teu iman. Tapi nu iman mah begitu turun ayat dibejakeun nyulusup ka jero hate. Cep. Oh, ieu mah lain bahasa manusia Al-Qur'an. Asa can pernah ngadenge bahasa-bahasa kos kieu mah, indahna nikmatna ngeunah-ngeunahna Al-Qur'an mah, duh pohara jasa. Urang mah kate nu kafir teh ngadenge lain bahasa manusia ieu mah kajian kuku mage iman. Ai nu teu iman mah eta teh tadi jijieun Muhammad leuh rekayasa Muhammad kajian teh kuku mage meunang Muhammad. Tah eta kabagi jelema teh baheula teh gos. Kangjeng Nabi sebagai manusia langsung sedih karena ge manusia. Kangjeng Nabi teh kapan manaon Muhammadun basyarun tetep manusia dahar nginum sare jima nu matak aya sebagai sifat kemanusiaan begitu dikitukeun ku kaumna cep ka jero hate aya nyeri kudu kumaha deui atuh pan ieu wahyu tapi kok teu daek nurut. Dek kumaha deui manya make kudu jeung nyangka menang ciptaan aing, menang ciptaan kaula, menang bebe menang jieunan kaula, rekayasa kaula ieu mah ti Gusti. Pan kula mah teu pernah nulis, teu pernah maca. Jolna Al-Qur'an eta nyahoeun atuh kudu nama nulis, teu pernah maca, teu pernah jaumi pan kaula teh, tapi tetep bae nu teu iman mah teu iman. Kunaon eta? Hawa nafsu ditumpakan ku setan. Tuh mentek sing hade di sekeliling urang teh setan malulu teh numpakan di dia, di punduk, di celi setan teh, di mata setan teh, di irung setan, di sungu setan, pinuh setan, betaheun setan di awak urang. Komo di awewe mah, wuh, di konde pagedena setan numpakannya njot-njotan di konde, di dada, di dia numpak di dia di dada. Komo lamun lempang diendut-endut ku nya. Waduh, dibujur di dia, wah, setan malu. Mentak sing ade setan mah terus bae ngagoda urang terus bae. Entek aya hiji rohib baheula ibadah ka Gusti Allah terus bae jana di musolana ibadah, mun kuari mah geus dijangkat jadi wali Allah. Ieu mah memeh zaman Kangjeng Nabi ngaranna rohib. Rohib teh pendeta, pendeta teh kiai. Begitu nyana ibadah ka Gusti Allah geus ngeunaheun jasa sorangan bae digubug. Tiba-tiba aya awewe beak geus geulis, geus geulis jasa geus bari mawa kadaharan. Ai praktek cek awewe teh, ya rohib, wahai pendeta, tulungan abdi, abdi bahaya ngendong di dinya lantaran tempat abdi jauh, fa inni fa inna makani ba'idun, tempat abdi jauh keneh, abdi mah tulungan hayang ngendong di dinya. Je cek rohib teh ngendong di dieu bari mah awewe, abdi mah tetep hayang ngendong di dinya, tulungan abdi mah ieu mah lantaran kapentingan. Cek rohib teh atuh geus naik, naik kan usuri, naik, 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 naik. Begitu naik atuh terus bae rohib zikir ka Gusti, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Horenganan nyana di tukangan rohib bubuka, baju dibuka gunyana, beres baju kutang dibuka, sempak dibuka, geus eueuh sehelai rambut-rambut acan nu nempel di awak. Mangkaning ulah dibayangkeun awewe Brebes ieu mah. Waduh, urang Timur Tengah teh atuh Libanon. Awakna beureum lain putih lain, koneng lain, irung mancung, bulu mata na bentik bureuleut. Masya Allah. Cangkengna anu ngebiola teh. Wuh, buah dada nu ngajarendol teh. Ya Allah. Ting-tingna. Kiai keur zikir bae di hareup kiai la ilaha illallah la ilaha. Nyana ka hareup ka dieu. Do rada goyang-goyang saeutik. Alainul lah. Cek kiai nanaonan ieu budak. Nanaonan cek kiai ieu. Tetep bae kiai la ilaha illallah la ilaha illallah. Terus jaga deku di hareup. Cek awewe teh abdi mah ka dieu lain rek nanaon di samping abdi ieu hayang kenal ka rohib ka mama. Ieu abdi mah hayang dinikmati badan abdi. Abdi nyanggakeun sadaya-daya masrahkeun diri kamu eueuh sasaha ieu mah urang di luhur ngan duaan doang. Cuaca sakieu tiisna. Pan jadi kos kieu tuh cek rohib teh. Ulah kitu ih kula mah keur ibadah ka Gusti tutupan bae tutupan tutupan tutupan. Moal kajian ku kumaha ge. Henteu kula mah kajian ku kumaha ge terus bae lamun encan dinikmati abdi mah encan dipersunting ku mama ieu abdi mah moal eureun terus bae deuk ngagoda. Je pan jadi kos kieu atuh. Terus bae nyana ngagoda kiai tetep bae henteu kuat wali ieu. Wali bangsa kiai Golkar mah atuh geus teu kudu hese mah tinggal ceklak wae asana ieu. Aduh ieu mah kulantar geus jadi wali kuat tah istimewana wali teh kos kieu kuat balang jelema nu bangsa kiai-kiai kos kitu mah je kabeneran ieu we. Puguh ge ku aing diteangan ieu mah geus aya di hareupeun tinggal nyantap doang. Tapi tetep kulantaran terus digoda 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 goda cak eta kiai teh ke. Tungguan sakedeung. Ieu mah mengarah kana seuneu gede. Lamun ku kaula ieu dipigawe berarti kaula asup ka seuneu gede. Ke kula dek nyieun seuneu leutik heula. Tungguan. Mangga cek eta awewe teh. Sugan teh naon horenganan nyana ngahurungkeun lampu. Diminyakan lampuna geus diminyakan disundut. Nah ieu ngaranna seuneu leutik. Eta mah nu dipalangkakan seuneu gede. Atuh pan eta panas lagi parah pan teman-teman. Panas. Ai urang mah atuh teu kaharti seuneu gede seuneu leutik teh. Urang mah dianggap sorga bae eta kos kitu. Jauh sasaha pan. Oh, Masya Allah. Tapi wali mah kos ieu seuneu leutik. Ieu ente mah eneng mah seuneu gede. Ya, delekeun. Boro-boro deka seuneu gede, seuneu leutik ya daya ieu. Curug mama dek dikana seuneukeun coba ngerecek tante. Didelekeun bae teh ku awewe teh, didelekeun. Dipantengkeun. Atuh terus hurung, getih ka dieu. Ieu seuneu leutik bae kos kieu. Engke kumaha lamun engke di seuneu gede. Dikulub engke, disate engke. Ngeunah teh sabaraha sakedeung ngeunahna tapi seuneuna seuneu gede. Ieu mah seuneu lampu kos kieu terus bae ku nyana. Geus hiji nu ieu curug kuari ka dieu. Ka jempol, jempol deui beuleum. Geus buringis-buringis awewe. Geus buringis naonan. Ieu contoh seuneu kos kieu. Terus ka dieu, terus ka dieu, terus lima-limana dibeuleum. Ngajoak awewe. Ngajoak nyana teh, ngajoak ngejerit lantaran nyana teh neuleuh bahwa eta seuneu leutik bae kos kitu komo engke. Jadi kabayang teh ku awewe teh, wah beureun aing lamun zina teh disiksa di neraka. Eta seuneu leutik bae manikeun ngem ka dieu terus keluar getihna. Ngejerit awe pae. Golepak bae pae. Kitulah awewe. Setan teh, setan anu tadi ngagoda teh ngalamun. Je teu hasil aing ngagoda. Koit sia. Wah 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 wah. Kaluar nya nanti dinya teh awewe teh geus teu mampu nyana ngagoda kiai. Ya geus jadi wali. Turun nyana ka handap setan. Ngalamun we di handapeun gubuk. Percis kos jelema anu eleh wah weh weh gitu. Budak kuari teu nyaho wah weh. Pakong nyaho kuari mah. Dasar sia pemain meureun.